manehna jongjon ngenteng netep imut kana bagian-bagian beungeut jeung awakna, imut, kerung, jeung sajabina. Ih geus puceungis deui geuning, tanah cinta anu tara bisa dibobodo. Ih jerawat, meni perih kieu antep wae kitu, asa ngagokan deui nya. Tapi keke asa jadi nyari, keun urang ingkeun nepi ka asakna ciga cinta kuring anu ayeuna keur ngacambah kaluar tina ku mulutna ngundang cahaya anu somorot tina soca anjeunna. Akang nya bener jadi nyari geuning. Panyari kana beungeut kuring anu ceuk batur mah ngalaka indung. Saur bapa mah irung jeung halis teh kuring nyeples pisan, pangambung sareng kening mah ka mama. Ari gado ngalaka nining urang. Tuh naon deui nya nu ciga mamah teh nya? Nya biwir jeung buuk geuningan. Tuh kembar cenah kuring teh jeung mamah teh saurna teh. Tah tina palebah awak cigana kuring nurun ka bapa, malah dina leumpang pada ngageblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopian bapa. Ari bapa saha deui atuh ai lain fotokopian ti bapana. Nya ti aki kuring cenah eta oge. Da kuring teh teu kungsi tepang anjeunna kabujeng ngantunkeun mugia cing ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Amin. Eueuh saha eta anu ngalewat dina kalangkang beungeut kuring? Walah beki ngalobaan geuning. Oh kaharti ayeuna mah dina diri kuring aya mama, aya bapa, aya aki, enin, uyut, bao, jeung karuhun sadayana. Nyanya aya walungan cinta anu ngembat panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor ti Rama Adam sareng Ibu Hawa. Terus kakaruhun nini sareng aki, indung sareng bapa, terus ngamuara dina diri kuring aya cinta aranjeunna dina diri kuring. Walungan cinta anu ngamuara ka diri kuring moal di kotoran, moal digegeuleuh, mugi Gusti ngaping ngajaring ka diri abdi. Ayeuna mah hate kuring keur meujehna bunga, cinta-cinta mekar dina dada bareng jeung jarawat anu meletung tina pipi, terus kembangan, terus buahan. Eta walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring cina ngamalis terus ka anak, incu, buyut, bao, jeung sajabina.